Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pangjejer sareng para pamilon anu kusim kuring nepi ka hormat. Puji sinareng syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana parantos masihan nikmat kasehatan sinareng kasempatan sehingga urang sadaya tiasa patepung lawung, paamprok jonghok, patepung rarai dina ieu kasempatan. Amin ya robbal alamin. Sholawat sareng salam mugia tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu hilap oge ka kulawargina, para sahabatna sareng urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaranna. Amin ya robbal alamin. Tepangkeun wasta abdi Salbiatun Nisa ti kelas 11 MIPA 3. Sim kuring ngagem pancen janten panumbu catur. Teu hilap oge ngahaturkeun nuhun ka para pangjejer sarta pamilon anu parantos kersa hadir dina ieu kempelan kanggo ngabahas materi ngeunaan pentingna ngajaga protokol kasehatan. Kukituna supados ieu acara teu lumangsung tingkana waktosna, hayu urang sadaya maoskeun bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring nepi ka hormat, ieu diskusi teh diayakeun ku lantaran ayana rasa kaprihatinan lingkungan ayeuna anu beuki dieu teh beuki ngalalunjak. Di antarana nyaeta anu kahiji kalaluar ti bumi teu nganggo masker, anu kadua henteu ngajaga jarak, anu katilu henteu rajin nyuci tangan jeung lain sajabana anu kaasup kana protokol kasehatan. Dina ieu kasempatan narasumber Bapak Nanang Sunarta dina widang protokol kasehatan bade ngabahas materi ngeunaan pentingna ngajaga protokol kasehatan. Supados ieu acara lumangsung kana kalancaran, sim kuring Salbiatun Nisa bade ngamoderatoran atanapi panumbu catur dugi ka rengsena. Ka Bapak Nanang Sunarta sumangga dihaturan kanggo ngabahas materi salami 15 menit. Mangga ayeuna ka para pamilon bilih aya anu teu acan paham atanapi kumaha carana urang sadaya tiasa ngamatuhi protokol kasehatan. Dipasihan waktu kanggo ngadugikeun patanyaan ka narasumber. Teu karaos acara ieu teh parantos rengse. Alhamdulillah ti kawit dugi ka rengsena parantos kalaksanakeun kalayan lancar. Kukituna hayu urang sasarengan nutup ieu acara ku maos hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sim kuring salaku panumbu catur nadahapunten bilih aya cariosan-cariosan abdi anu teu ngeunah didenge. Mung sakitu kapihatur hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.